Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng Sonten, warga masyarakat Jawa Barat. Guar mugaran anu jadi harapan. Bayangan anu kumalangkang kiwaring geus datang. Cunduk waktu anu tangtu ninggang mangsa anu utama nitih wanci anu mustari. Takdir teu beurang dipungkir. Kadar teu beurang disinglar. Jodoh patimbang jatin jacilaka Gusti Allah anu nangtukeun. Alhamdulillah. Dinten ayeuna sim kuring tiasa ngadugikeun. Anu di mana dina dinten ayeuna sim kuring bari ngadugikeun perkara anu aya patulapat talina sareng sampurna. Atuh supados tenyang kolong tinggal bakos. Dinten ayeuna sim kuring tos di rencangan ku wartawan sim kuring kersana Rani sareng Susi. Mangga. Bade tumaros tentang kaayaan sempur ayeuna sareng sempur baheula. Jadi naon kitu nu sempur nu ngajadikeun tukang lantaran jadi rame ayeuna gitu, Pak. Aya alfa gitu jadi. Tapi den kemajengan aya kan sempur kapur ayeuna. Sempur motong den cacan aya. Itu ekonomi itu kan cacan. Cacan aya kemajengan. Mohon. Aya kemajengan ayeuna. Ekonomi ini apa yang saya katakan? Kini sempur mah kapur teh. Itu kayak ulama tadi sempur. Secara lampu nak. Lampu na gempur lama ngajantin sohor na ngajantin kan kemasalahan na kuayana lampu na nyata yuk ulama sempur nah itu yang bakal lalu istiasa ke rumah sempur teh hiji tangkal anu kacida hiras na dan sempur kuayana tangkal sempur ituar sempur di kulah atau di balong yuhangan na kita masuk ke rumah. Kita sembuhkan. Angkias tiasnya, ku pemikir entah salah jantan eta, jantan hipu, jantan batu. Ku tiasnya tak sempur. Luka sempur tak kepukul sebentar tarias. Ku tarias tiasnya pengiten. Luka tiasnya oleh kata semua. Tiasnya mana anak kita tak. Tanya malam dah kau yang agak berjaya. Alhamdulillah tergempur dan tiasnya. Yang miskin ayah. Bapak ayahnya. Ayah. Hong masa perasan asal. Terus kemudian kita bikin kirangan, kan maksudnya di kirangan teh ilmu teh. Saya ilmu nahu di kirangan, tapi jamin anu gitu ilmu di punutan. Itu maksudnya. Kan orang kirangan. Tante semua sebab itu misalnya sama mau non sirah natak mau bilang sirah mau gitu. Tapi kita kirangan dia saya kurang mampu. Jadi cuma syariat. Tapi kalau yang mau lah kirangan. Itu maksudnya. Tapi dia gua yang mau. Ya, kita ya, Pak. Ya, kita aja di rumah. Maksudnya, Pak. Oh, hanya percantik ke satu malah. Alhamdulillah, kamu juga ngelak. Ya, tidak, Pak. Aturannya punten nggak makal? Punten, iya. Punten yang saya dukannya. Enggak. Ayah paribahasa Sunda anu nerangkeun. Datang kudu katingali tarang, mulang kudu katingali punduk. Haratina naon. Orang Sunda nengetkeun sasaja lama anu mulang kudu mawa harepan. Harepan anu kumaha? Atuh mudah-mudahan we sababiahna ku ayana warata ieu teh singa jadikeun kamajuan desa sempur dina ngabajukeun agama Allah. Atuh sakit bana kafihatur. Wallahul muwaffiqil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.